Kopi. Nu herang we wae kopi mah. Nu herang. Kopi heula. Bar we. Kumaha ye diusum panen ayeuna ye? Ayeuna kan rek Agustusan ye. Ayeuna teh kan nyahareupan Agustus. Coba ayeuna urang bentuk atulah panitia kumaha carana supaya non generasi teh atawa lamun urang teh rame Bar we, Pak RT. Ye Pak RT, Pak RT hiji ka mana? RT hiji Muriang. Tujuh tuh mun urang ngabentuk panitia aya nama dihijikeun gitu. Saya gitu. Pendapat kumaha bentuk panitiana? Ari cek pendapat RW mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha? Are wae Mang Jurai mah pagawean teh biasa lah. Oh, tah ieu jago na mah nu nyeuk ieu mah. Mang Jure, jadi panitia. Nah ini tuh ngarai ungkir itu ya. Gak salah rame, ada kopi hidung nih teh. Senyum-senyum kan. Kopi. Iya, cana. Kopi naon sih, kak. Bro. Iya, ketua ya. Ketua. Ketua pemuda mah Mang Husni atau Abdi mah geus ka sukolot mah geus aya ieu geus injuan ketua pemuda cenah teh aya naon cenah rewe atuh cenah kitu sudah yang khusus ayeuna teh da urang bade mikeun ayeuna kitu naon wae ieu tah tu kira-kira rarempeng ieu jelema na Ketua ini bentuk panitia ya gitu urang bentuk panitia sekalian coba kumaha wae kitu mah tuh mun misal nambah di bentuk mah nya otomatis kan urang teh kadang aya kena rapat nya rapat pembentukan tingkat 2 RW 2 ngan sok iraha atuh geusna waktosna insyaallah mun ke abdi ngondisikeun di mana tempatna da ilang urang menikah di dieu lah tempatna nya ya meh tengah-tengah gitu biasa RW setuju tuh PRT Pak Mang Jure PRT 2 langsung saya dibentuk panitia budaya musyawarah cenah Mang Jure Mang Teta hanya ini nama cek orang mah ngeska gogi RT aya 2-3 anana RW aya tinggal ngariung tinggal dar tapi ketua Karang Taruna teu aya yeuh tetep bae Bang Handal we ku RW jeung ku RT